Upacara adat mapak panganten dikawitan. Thank you.
teh naon? Eta idung baru laki ka. Allahu Akbar. Ari si Pepe ka mana si saya? Saya. Sabu, kabieu ka sini. Teh ratu ieu nih, kira-kira pengen heula senal. Weh, tadi sorana mah geus aya. Tadi
Yeah.
Terima kasih. Oh, ini dari Tuhan yang buat. Yuk, jangan buat.